Wallahu a'lamu bimuradi engke urang tekan kiamat. Sanggeusna kiamat tiupan pertama Kangjeng malaikat Israfil alaihi salam niup jelema teh kakaler ka kidul kawetan ka kulon lulumpatan anu keur nyusu anakna dibalangkeun budak leutik keneh kakarak leumpang ge geus huisan kobo aki-aki mah modar di dinya. Geus aki-aki mah teu kudu kiamat kuari ge titah leumpang dinu panas engke ge oleng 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 gejebur sorangan. Mantak lamun perangnya nama engke ku Amerika ge moal ditembak. Moal nya nama perang tutut hook senjata nembak nu kieu cek. Antepkeun. Lupat sia, lupat di kieu-kieu doang. Moal ditembakeun hook peluru aing ka sia. Budak beladik budak beladik goplak nu kan bener kan. Paeh sia nama geus. Aki-aki atuh. Teu kudu diangsongan senjata aki-aki mah. Angsongan sieni urang Lampung. Ayo sia kena naik paeh di luhur beuteung. Nah, ieu ke kiamat beres paraeh ganti bumi rata gunung. Masya Allah. Mentak kurang lamun nyaritakeun ente nyangka gunung teh bakal na angger horenganan tamur mersahab. Gunung nu ku urang kaciri teger watarol jibala ente neule gunung pajar ente mah gagah tegak luar biasa horenganan gunung teh lempang tamur mersahab percis okos mega bae lempang gunung ge engke balempang tiup ku malaikat Israfil ha lelempangan ka kakale aju wataral jibala qamidah disangka gunung teh teger kuat horenganan tamur marosahab leeh eueuh nana gunung sakitu tegerna leeh ha komo si Juned aeh ajur ganti rata eueuh laut eueuh gunung kobe. Wah geus diterjemahkeun ku Raden Oma Irama kiamat eta terjadinya ada jadi presiden. Masya Allah, gunung-gunung yang tinggi menjulang hari itu akan dimusnahkan. Wah pohara jasa. Masya Allah, lautan yang dalam sarua bae eta kos kitu jana beunang di Quran masalah eta. Ya Allah ya Rabbi. Beres kabeh. Kuari hujan teng tiup roh ku malaikat Israfil. Pek. Saat merelentis kos toge cal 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 roh ararasuk ngeguh jelema. Wuh nu tadina sepi eueuh sasaha. Wabeh poe kullu man 'alayya fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal kullu man 'alayya fan. Wabeh aya di bumi langit rusak modar kabeh. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Hanya Gusti Allah sorangan nang tangan Gusti Allah limanil mulkul yaum. Saha nu jadi raja poe ieu? Ai raja Mesir, raja Mekah, raja Yaman, raja Indonesia, hudang ngaku sia jadi raja. Hah? Kayak udang Jokowi udang, Prabowo udang, cak Prabowo hirup keneh mah can nyaho. Bawa jadi henteu, itu bae tuh geus. Coba Soekarno, udah, kayak diudangkeun. Pak Harto, udah. Gus Dur, saya kan dilengserkan. Cak Gus Dur, ya saya emang nggak ada tanggung jawab bukan dilengserkan. Kalau saya lanjut baru saya tanggung jawab. Untung saya dilengserkan. Ya udah, cek malaikat Israfil tenang, Dur. Masya Allah, tantangan limanil mulkul yaum. Geus beres kabeh harirup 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 giring ka mahsyar. Timbang amal. Timbanganana, timbanganana kos timbangan emas. Aya talanjuhan, aya jaruman, aya cecepehan. Cecepeh nu sabelah langit jeung bumi mun dieusikeun ka dinya asup. Nu sabelah deui geus teu kabagian jadi we kadegeun asup. Ngan ku gede genena cecepeh. Ari nu deuk ditimbangna segede Juned. Leutik kan. Ku gede-gede amat deuk ningalikeun jeung nembongkeun kemahakuasaan jeung mahadahsyatan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wih, jelema digiring di berbagai negara kabeh ka mahsyar. Di mana letak mahsyar? Letak mahsyar teh Masjidil Aqsa. Berarti di itu boga sejarah dunia, boga sejarah di akhirat ge boga sejarah. Masya Allah karim. Iyalah, ye nu deuk dicaritakeun. Ngerantung jelema kabeh. Malaikat Jibril cicing di tengah dihareup Kangjeng Nabi urang. Malaikat Jibril Mikail di belah katuhu. Jibril Mikail Israfil belah kenca. Kangjeng Nabi dihareup plek. Kumpulkeun ku Gusti Allah. Falanas'alanna alladzina ursila ilaihim wa lanas'alannal mursalin. Cek Gusti Allah aing bakal nanya alladzina ursila ilaihim ka umat-umat anu diutus para rasul. Ndek ditanya teh an ijabatihim ar-rusula wa amalihim fima balagahum, tentang ijabah ka para rasul jeung ngamalkeun naon nu disampaikeun ku para rasul ka maranehanana. Masya Allah. Di samping umat nu bakal ditanya wala nasalanal mursalin, yakin kaula nu agung bakal nanya deui ka para mursalin mursalin, utusan-utusan, ditanya anil iblagi tina nyampekeunana. Ya Allah ya Rabbi, wabeh ditanya. Bari pertanyaan teh sabenerna mau wala naqusana alaihim biilmin, yakin kaula bakal nyaritakeun ka umat, ka para rasul, kula bakal nyaritakeun biilmin dengan kanyaho, jelas nyaho, wa ma kunna ghaibin jeung kaula teu gaib, oh teu nyahona kabeh nyaho, ngan tetep ditanya bae. Pan jelema ditanya teh aya nu nanya teh nyaho, nu mantak nanya ge pan teu nyaho mang. Kaula ieu deuk ka Bandung hayu, ieu jalan deuk ka Bandung jalan mana? Bener-bener teu nyaho berarti. Kaula mudik, ieu milu mudik deuk ka Jawa Tengah, Pak, deuk ka Jogja, jalan ka mana? Lontaran loba jasa, ieu itu Jogja, itu Jogja. Ka belah dieu manggih deui Jogja kanan, belah ditu ke manggih deui Jogja kiri, bingung aing mah ieu. Jogja deui, Jogja deui. Belah ditu tok Jogja deui. Isi jalan nu mana? Dek ka Surabaya ge teu nyaho nanya. Atawa nyana nanya, Pak, ieu teh kula teh dek dagang, ieu cara dagang teh kumaha, ieu modal da sakieu dek nu didagangkeunana ieu nyokot teh dieu supaya teh nyaho nanya berarti. Pak, kula teh hayang kawin, hayu, hayang dek nanya bae ieu mah kira-kira kumaha ieu kula lamun kawin. Atuh babari, modalna boga henteu. Ulah bakal hayang kawin sia teu boga modal mah. Nanya teh teu nyaho. Biasana nanya teu nyaho. Aya jelema nu nanya ngan aing mah sabenerna mah nyaho, ngan nanya sote aing mah ngetes bae sia teh nyaho tante. Padahal mah nyaho ieu, kos ka budak tanya, "Ceng, 2 jeung 2 sabaraha?" Geus nyaho nu nanya nama. Ngan ieu dites, 2 jeung 2. Cak bapak tolol sia. Kudu ngabalikeun deui ka aing. 2 jeung 2 sabaraha? Cak bapak, wah budak blon ieu budak. Mun cak bapak 4, kula 4, mun cak bapak 5, kula 5, ku bacak bapak bae. Nyaho ieu. Nu nanya nama guru ka murid nyaho. Nu mantak nanya teh dek dites berarti. Nah, aya deui nanya teh ngajejeleh. Boga anak minta duit, dibere tah 1 juta. Yo, meunang saminggu minta deui, teh jang anu bere deui. Minta deui, dibere deui. Geus kalima kali ka dieu sia, ka dieu. Cicing sia di dinya dieu. Hai, aing geus sabaraha kali mere duit ka sia bego. Teu meunang ta anak, atuh hitung bae ku bapak. Ditikem sia ku bapak. Goblok. Atuh nyahoeun bapak ge geus mere duit sabaraha kali, nah sudah deuk dipake naon ta duit. Yuk sia di dinya. Pertama sia ku aing minta dibere. Kadua dibere, aju minta deui dibere. Tah aing neuk nanya ka sia geus sabaraha kali aing abah ieu mere duit ka sia. Teu meunang tuh hitung bah. Teu meunang. Lain kos kitu teh mah. Maksudnya nyarekan. Aing lain sakali mere duit ka sia tapi ku sia teh digunakeun eta duit tuh tolol-tolol teh si otak pasang atuh. Menta deui si mah gawena menta malulu. Nyarekanan tah mah nanya tapi nyarekan. Go. Bari bah, ah ya mah boga duit, aju minta duit sabarit sia mentana. Mio sabarit tah mio. Oh sia heuh diberi mio tapi pake ku sia nya nu bener tah tah belikeun ku sia. Lamun kredit jeung cash lain deui bah hargana. Lamun kredit sabaraha? Barakara kredit? Ngomong sia lain seuri. Bahkan hese dek beli cash deh di akhir zaman mah kredit be model Yahudi teh geus kos karar itu bae. Nah, belikeun menang meureunanan setengah bulan bah. Pang melikeun motor deui motor naon? Motor Mio anu itu ke mana? Aya mah aya bah, ngan ieu kebutuhan aya deui bah, bere deui. Ja aya ieu bapana ge. Duit mah eueuh bapana mah aya. Aya tah. Bere deui. Geus bere deui 3 kali. Je, budak motor kamarana nya dibeli cenah kebutuhan-kebutuhan. Barang ditanyakeun ternyata eueuh dijual. Oh. Adek. Abah sabaraha kali belikeun motor ka sia? Hah? Sabaraha kali? Pak eta mah nanya nyaun jan umang meulikeun lagi abah. Pan make nanya deuk nyarekan. Nah, ieu ge sarua ye. Allah teh deuk nanya ka umat. Atuh teh kudu ditanya ku Gusti Allah ja Allah nyahoeun. Ja Allah mah pangeran. Urang turun ka alam dunia Allah nyahoeun, kuari hirup dihirupan ku Allah, Allah maha uninga. Kemudian urang kuari ayeuna dibaya pagawean dagang berpolitik atuh Allah mah maha uninga. Kapae-pae urang mah teu nyaho iraha bakal pae Allah bagus nyahoeun. Kok make ditanya tuh urang ku Gusti Allah, nanya da deuk nyarekan ka urang. Nah, ieu sia bakal ditanya ku Gusti Allah. Teu meunang kieu, ai sia ku aing pan dihirupan. Nah, ieu sia harita teh hirup, kemudian pagawean sia waktu hirup naon bae cak Gusti padahal mah Allah nyaho. Cek urang teh atuh coba bae Gusti kanyahona tumpahkeun ka dieu. Wah, dikerekep sia ku Gusti Allah. Teu meunang kos kitu nyanggakeun sadaya-daya Gusti, padahal Gusti Maha Uninga. Nah, ieu bakal ditanya urang. Kabeh ditanya. Urang sebagai makhluk ditanya, Kangjeng Nabi lagi ditanya sarua bae. Urang ditanya tentang naon? Tentang an ijabatihim ar-rusul wa amalihim fima balaghahum. Urang teh ngaijabah ka Kangjeng Nabi. Narima kana ka Kangjeng Nabi syariatna jeung ngamalkeun datang ka mana? Ditanya. Zaman Kangjeng, zaman sahabat, zaman tabiin, zaman para wali, kuari. Junaid maju. Enggak. Zaman saya hirup. Beye. Aing mah lain nanya rajana lain. Kiai sia nu nyampeikeun amanah para rasul, nu nyampeikeun nu tabligh, nyampeikeun amanah rasul saha zaman sia. Abdi harita teh gitu mui abdi harita di kecamatan mah kitu Kiturmudi. Naiknya ke kabupaten, ju naik dinya ke provinsi. Pernah nyampaikan? Ai dibayar nyampaikan. Ai henteu henteu. Mana? Mui na mana? Mui. Panggil Mui. Ih, kuari nyana ngeungeunahana. Mui nagara sia saha harita? Mui abdi aya orang Kronjo. Panggil. Panggil. Ieu nu formal-formal. Nu formil-formilna dipanggil. Ah, eta mah geus teu bareres tah mah, lantaran nya nama ngomong aya dibayar, teu ngomong teu dibayar teu ngomong. Dibere naik ngomong boga jabatan, teu boga jabatan teu naik ngomong. Ieu mah anu berkeliaran bae sa. Nah aya. Aya digigir. Disebutan di Jakarta kiai anu kiai anu kiai anu di kampung kiai anu. Pernah nyampekeun? Pernah. Cara nyampekeun aku mah muludan. Bere duit. Eta lah lamun teu dibere duit ngaco. Ulah nu eta. Nu asli nu nyampekeun nu asli saha yo. Ayo geura dibejakeun diangsongkeun ka hareup deui kumaha. Coba eta urang lamun geus dikitukeun kumaha eta di hareupeun Gusti Allah. Ah, sia zaman ieu pernah nyampaikan nyana bahwa nabi akhir zaman Kangjeng Nabi Muhammad pernah. Kemudian naon nu disampai-sampaikeun ku manehanana rukun wudu, rukun salat dan lain syariat lah dan sebagainya. Bener? Bener. Coba tanya kiaina, kiaina ditanya deh. Siapa pernah pernah nyampaikan? Bener. Nyampaikan lah iraha bae. Ai diondang muludan. Sok diberkatan. Aya. Mun teu diberkatan dibuledan moal kadinya deui. Wah, teu beres ya. Aduh, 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 Masya Allah. Lah, ieu bakal caritakeun lah secara global bae umat bakal ditanya tentang narima syariat ti Kangjeng Nabina nya atawa henteu, aya apa henteu. Ditanya, "Hei umat, pernah henteu Muhammad nyampaikan amanah ka anjeun, tabligh risalah?" Wah, jelema burr kabeh ngomong, aya nu pernah, aya nu henteu. Ai Islam kabeh nyaritakeun pernah, kafir mah henteu, kan bela dirinya. Cak Nasrani teu pernah, kami mah teu pernah sampai berita-berita kebenaran Muhammad, teu pernah sampai Muhammad nyaritakeun tentang syariat, teu pernah. Nasrani Yahudi kabeh, wah, bangsa encek-encek kabeh ngararomong engke mah. Kuari nyana barureuteuh beuteungna. Engke mah nyana di ditu pias. Teu pernah nyampekeun umat kaula teu iman ge ka Gusti, teu iman ge ka Muhammad. Oh, berita nyampekeun. Maka uranglah jadi saksi. Wah, pacencongan urang jeung urang. Tidinya lah al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Rame atuh pan. Wah, encek kampung Melayu ngomong. Hanya. Ah, geus teu make hayah kampung Melayu mah. Encek RRC bener. Nu kampung Melayu mah geus pohon, bapak biasa encek lagi geus teu bisaeun. Eta mah nya encek nya susah, ya Allah, nya di neraka saneng-neng rugi na kabina-bina. Hehe, pohara jasa. Ari tatangga nama nu Islam sanajan nyana ka neraka pan bakal dikaluarkeun. Tatangga si encek. Milu nyana digawe jeung encek. Tapi kan nyana lantaran aya imanan tetep dikaluarkeun, untung kan. Nu ieu ieu, fala nas'alanna alladzina ursila ilaihim, ditanya umat tentang nerima atawa henteuna ka para rasul. Jeung sanggeusna nerima ngamalkeunana. Macem-macem ke. Rame. Wala nas'alannal mursalin. Para rasul ge ditanya, Adam ditanya, Idris ditanya, Kangjeng Nabi Nuh ditanya, Kangjeng Nabi Sulaiman, Kangjeng Nabi Isa, Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi urang ge ditanya, nyampekeun apa henteu? Masya Allah. Padahal mah Allah teh nyahun falanakussanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ghaibin. Teu gaib nyaho, ngan deuk hayang nyaho coba datang ka mana bari deuk ditaubeh, di memeleh dijejeleh. Aya jelema anu abdi mah ieu hirup teh di zaman SBY, kiai na harita kiai pulan, abdi mah teu pernah ngadenge nyana nyampeikeun nyampeikeun. Ore cok jelema teh falanakussanna alaihim bi'ilmin. Cak Gusti Allah nyaho aing ge. Sia teu ngaku datang tabligur risalah melalui kiai anu siana. Cak Gusti Allah nu teu ngajading teu ngadenge. Pan aya muludan, pan aya rajaban, kiai ngabuka pangajian tong-tong ge datang ka songhek. Siana nu teu daek, falanakussanna alaihim. Allah nyaritakeun ngeunaheun bagi kiai nu katitipan ilmu sampaikeun. Besi engke di akhirat ditanya, walanas'alannal mursalin, ditanya para mursalin, ditanya para wali, para kiai ketika urang dikahareupkeun. Kiai anu sia di zaman anu nyampekeun henteu? Henteu. Kunaon sia dititapan emang teu nyampekeun? Oh, nu ngondang. Kunaon sia nu mata kayang diondang? Ieu. Cak ditangkal amun naon tah? Naon tah? Teu nyaho nya nambongan di ditu tah, ngadeukeutan tukang sate. Ieu tah. Tuh kan ditanya kabeh, umat ditanya, para rasul ditanya, Gusti Allah. Umat ditanya, para wali ditanya, umat ditanya, kiai ditanya kabeh, mana ting rame nah wa ma kunna ghaibin. Sabenerna mah atuh aing teu gaib. Eueuh teu kanyaho teu nyaho an iblagir rusul wal umamil khaliyah bima fi ma amilu. Nyaho tentang nyampekeun para rasul, nyaho pisan atuh uninga pisan. Jeung umat-umat anu sepi tina pengamalan, nu ngamal jeung nu henteu nyaho Allah secara perinci juz'i satu persatu nyaho Gusti Allah. Si ieu ngadenge, si ieu ngamalkeun, si ieu narima, si ieu teu ngamalkeun, si ieu narima, si ieu ngamalkeun setengah, si ieu narima, si ieu ngamalkeun apa, si ieu narima, si ieu teu ngamalkeun. Nyaho Gusti Allah bakal dicaritakeun hiji-hiji. Fala naqussanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ghaibin. Eueuh nu gaib teh Gusti Allah. Gusti Allah Maha uninga. Nu mantak urang kuari salat ti peuting teu kudu dikanyahokeun ku tatangga, cukup ku Gusti Allah. Engke bakal ditanya, ketika ditanya aya teh berita tabligur risalah aya melalui saha kiai anu sia ngamalkeun tante nyanggakeun sadaya-daya ke Gusti-Gusti Maha uninga abdi peuting-peuting ge hudang haju kieu haju hees deui. Eta anu ku aing ditolol-tolol ge sia. Goblok sia. Hudang mah hudang tapi ngan kiih doang. Tapi kan uninga Gusti Allah aing nyaho ka sia, sia sok ngaji. Leumpang ngajina nyaho, aing ngadengekeun nyaho, haju ngamalkeun nyaho, peuting sia hudang haju tahajud. Aing mah keur nanya bae cek Gusti Allah sebagai pangeran. Ditanya ku aing hijau padahal mah aing geus nyaho fala naqussu alaihim fala naqussanna alaihim biilmin wa ma kunna ghaibin. Oh nu gaib jang aing mah. Aing nyaho ka sia, sia narima ti kiai anu, kemudian sia ngamalkeun. Geus ke belah dieu, belah dieu. Ya sia. Zaman sia. Abdi bareng jeung si itu hirupna. Pernah sia ngadenge urang ti kiai? Pernah. Ngamalkeun. Gusti Maha uninga teu kaburu Gusti. Naon bae kasibukan sia? Abdi di pabrik Gusti. Mana babaturan sia nu di pabrik? Aya tuh itu. Sia ke di pabrik. Sia eta neangan duit jang kitu napakah pamajikan jeung keluarga sia sempet salat. Salat abdi mah. Minggu ngaji lamun teu keur gawe. Emang aya nu minggu gawe? Aya. Abdi mah ieu teh ai naon kitu ngaranna kesempatan salat mah salat. Tah, bareng sapabrik sia. Pan sia mah salat sia henteu. Nyangakeun Gusti. Dek kuas. Wa ma kunna ghaibin, nu gaib. Nek ngomong naon sia, ja aya dalilna tah babaturan sia mah jadi pabrik ke sapabrik bala jeung sia, malah sakontrakan sangarendeng, sia mah ja salat sia nu henteu. Nah, nu matak sapabrik aya bae tah nu dibere daek salat jang dalil engke di akhirat. Besi nyana ngomong bo Gusti bongan abdi mah dibere susah, haju di pabrik teu kaburu salat Gusti neangan duit bae. Babaturan sia datangkeun. Ja susah sarua, pas salat. Sia ka ditu atuh. Dek lumpat ka mana sia? Ayo sia, da wa kunna ghaibin. Waduh gaib jago sia mah dek nyarekan bae supaya kadenge ku ban sojen. Tinggal babaturan-babaturannya na waduh si itu dicarekan. Wah, henteu aing dicarekan. Aduh, dek lumpat ka mana ieu aing? Dek lumpat ka mana? Nah, kabeh bakal ditanya. Fala naqussanna alaihim biilmin wa ma kunna ghaibin. Tanya hiji-hiji. Bari Allah nyaho. Oh, lu gaib ka Gusti Allah supaya jelas Allah teh pangeran dek ngajejeleh jelema ditanya ku Gusti Allah. Kunaon sia? Kunaon sia? Kunaon sia? Persiapkeun ti kuari jang engke ngajawab pertanyaan eta. Lain lalagaan ieu mah Al-Qur'anul Karim wal waznu yauma idzinil haqq. Ya Allah. Timbangan lil amali dipasang. Aliso lisohaifiha atawa jang nimbang amal. Bimizanin lahu lisanun timbanganana aya jaruman. Wa kafatani aya dua cangkok, dua mangkok, dua cecepe. Kama warada fi hadis. Kanjeng Nabi geus ngajelaskeun ayat tilu hadis tu ngajelaskeun tentang sifatan mizan, tentang pertanyaan-pertanyaan jaga. Maksudnya naon? Timbanganana jelas, nu ditimbangna apa jelemana, apa amalna, apa bukuna. Eta lah Kanjeng Nabi nu ngajelaskeun. Aya nu jelas ngajelaskeun Kanjeng Nabi jelemana langsung diayakeun. Di hadis lain Kanjeng Nabi nyaritakeun jelemana mah tetep nangtung di ditu, nu ditimbang adalah sohaib buku-bukuna. Cek sakaol mah lain buku-bukuna, amal bae diwujudkeun ku Gusti Allah. Amal bagus herang, bagus caang, amal goreng poek joreng. Nu jelas mah deuk kumaha ge ima urangna wa ima bukuna wa ima amalna, pan nu jelas mah tetep bae ditimbang-timbang keneh. Ieu lah ayatna wal waznu yauma idzin al haq. Timbangan nyata, timbangan nu hak nu bener, yauma idzin harita bakal dipasangkeun. Jangan sing hade faman saqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. Saha jelema nu ditimbang berat amal hadena faulaika humul muflihun, bahagia. Wa man khaffat jelema anu hampang mawazinuhu kahadeanana berat ku kagorenganana faulaika alladzina khasiru anfusahum, jelema etalah anu ngarugikeun dirina waktu di dunia bongan teu daek beramal bitaswiriha ilan nar ku sebab dijongklokeun ka neraka bima kanu biayatina yazlimun ku sebab maranehanana ngazolimkeun teu percaya ka ayat-ayat Allah Subhanahu wa ta'ala. Nu mantak urang mah alhamdulillahirabbil jauh masa urang ka Kangjeng Nabi tapi urang iman ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jauh jeung Kangjeng Nabi tapi urang ngalaksanakeun syariatna. Dibabaca ku urang sifat wajib di Kangjeng Nabi di para rasul teh opat. Urang di antarana kabeleteran kuari. Tah di dieulah bakal ditambah ditimbang saurang-saurang malaikat Jibril di dieu, Mikail di dieu, Israfil di dieu, Kangjeng Nabi di dieu. Cek sakaol Kangjeng Nabi ngajelaskeun timbangan hade nu gede jurusan sorga, timbangan nu goreng ieu neraka. Asal ditimbang let ka dieu ka kenca, belah dieu geus tinggal ngagejebur ka neraka. Asal ditimbang leketai ka belah dieu geus sorga, tinggal berangkat ka sorga bae. Ya Allah ya Rabbi. Kuari urang teh cek sakaol Kangjeng Nabi ngajelaskeun timbangan teh timbangan qada wal adli. Ieu timbangan teh timbangan papasten jeung keadilan. Nu mantak kuari urang timbang diri urang. Kuari kurang kudu timbang kajujuran jeung keadilan urang geus datang ka mana urang nuturkeun Kangjeng Nabi. Geus datang ka mana ngalaksanakeun syariat Kangjeng Nabi ketika ditimbang kurang bera rasa. Aing lamun ditimbang berat mana ieu? Ti mata bae mata ieu, lobaan dipake neuleuh Quran apa lobaan dipake neuleuh TV, kurang bae timbang. Kuari ieu. Qada wal adli kuari cek Kangjeng Nabi timbang maneh merenung. Ceuli lobaan pake ngadengekeun musik apa lobaan pake ngadengekeun urayan-urayan. Hayo coba hayu. Apa lobaan ngadengekeun anu hasud ka urang, anu ngomongkeun ka urang, apa lobaan make ngadengekeun Al-Qur'an, hadis, kalam ulama. Timbang ku urang sorangan bari merenung kieu. Urang timbang ku sorangan bae hayu geura. Leungeun lobaan pake nyekelan naon ieu leungeun. Hayu sia leungeun, apa nu teas-teas apa nu hipu-hipu. Ah sia leungeun. Timbang ku sorangan urang komo nu geus kolot mah maningan ge bede mah molotot begahan kos kobo dewek ieu. Tinggal nyi hajina, hoi. Mana eta mata kosong amat. Henteu kosong teu naon. Naon ngalang layung kitu. Henteu atuh dirinya bae lah nah. Eta molotot kitu. Keur ngarenung ngaji tadi cek kiai aing ieu geus asa di akhirat bae. Heuh. Ya haji teu percaya aing. Karak kuari bae. Kalau ngomong gitu atuh sia sia ini bener ku sia digitu-gitu. Dikenal tuh. Iya iya keur ngalamun aing di akhirat ye cek kiai ge timbang cenah amal. Hampura aing haji, ya tukul ge hampura tah geus rada deres sakitu mah. Kula deui beureunna hampura sok nyerekan ka Pak Haji teh atuh hampura aing geus dihampura jasa. Mun aing kawin deui tah takarak dek bener ge. Tah urang ngarenung ieu aing lamun ditimbang kuari andai kata paeh aing ye ditimbang beratan ka mana. Mulai urang ngurucut cai mata. Gusti. Tibalik datang ka kuari Gusti Allah nyaritakeun kahirupan para rasul nyawa ditaruhkeun jang ka Allah. Terus di para sahabat nyawa ditaruhkeun abdi mah narohkeun harta ge ku pait-pait teuing. Di zaman para wali songo eta teh perang nyawa taruhanan. Urang lamun zalah ka Kudus Masya Allah jana mapan balik teh dicacag. Nuku urang kuari di zarahan di Kudus Sunan saha ngaranna? Kudus. Tuh siapa jarah jarah bete nyaho ngaran. Ayo kiai na poho buku aing ge. Tuh. Eta pan nya nama perang Sunan Kudus mah perang balik teh pan dibawa teh tinggal nyawa balancak sakawal bapan potong ieu na ge. Nu kurang dizarahan eta saja di Kudus teh Kudus Masya Allah balik nyawa batur mah nyawa taruhana pake liilai kalimatillah renungkeun ku urang. Ai aing boro-boro nyawa duit ge ku pait-pait teuing ge aya masjid ge butuh ka keramik hook biasa. Geus sababaraha kali mah haji, jamang haji mah atuh jelema aya atuh ieu keramik ieu keramik. Nu sejen heula ke kurang karak aing. Kurang karak aing, hayu heula nu sejen. Heulanan besi teu kabagian beramal nu sejen eta ngomong hebat jasa pan. Ayo urang babarengan heulanan nu sejen bae geus beres gaji, ieu mah geus beres keramik. Alhamdulillah tuh. Biasa gaji neraka tah mah. Kuduna ge nu sugih mah lain kitu. Haji, ieu keramikna kumaha ieu? Saha anu geus siap keramik? Batalkeun. Batalkeun geus. Pak Haji, duit loba di bank anak geus di ngaranan. Ari Pak Haji na ai aing mah teu boga duit. Sial teh Ki Haji. Tolol, emang nu sugih mah kos kitu bloon. Batur bae dikesek-kesekeun. Tah, hayang urang mah hayang ngadenge tuh geus kitu. Mang anu sekian meter, mang anu sekian meter, mang anu sekian meter. Geus aya sabaraha eta? Aya 20-an mah. Bejakeun ka Mang anu lain teu butuh kitu nya. Dia mah deuk ku Pak Haji bae kabeh. Sapira 500 meter. Lah, sabaraha kebon 500 meter. Geus tuh jual ke buat tetangga habak beres. Oh bener lah Ki Haji. Dasar pelit-pelit bae. Tah ngeunaheun urang ngadengena. Bejakeun, geus. Dulu-dulu sadaya hampura ieu mah deuk ditarima tarima bae nu sameter 2 meter ngan ke dialihkeun ka nu sejen sebab ieu keramik ditangkes ku Pak Haji anu. Oh, maksudna abeh teu kesel deui cek jada teh ieu mah duitna aya naon teh geus alhamdulillah atuh. Nu kami mah deuk sakanaonkeun bae kan ngeunah. Ngeunaheun teh mun aya di lembur nu kos itu. Ieu mah henteu Pak. Ayo heula ke kurang aing. Kurangna sameter eta nu dimaksud ku aing. Aduh, ya udah. Sugih dur-dur pet nu kos kieu mah tah. Iyalah wal waznu yauma idzinil haqq faulaika faman saqulat mawazin. Kangjeng Nabi na di dieu. Maksudna naon eta Kangjeng Nabi di dinya cicing. Ya Allah ya Rabbi, Kangjeng Nabi lain samanea. Ketika ditimbang umat Kangjeng teh ti heula pan al awwalun al akhirun umat Kangjeng Nabi teh pang pandeurina diayakeunna pangheulana ditimbangna. Kangjeng Nabi di dinya sabelah Kangjeng Nabi cicing di cukang neraka jahanam. Masya Allah, lain lalagaan Kangjeng Nabi emang kumaha? Begitu ditimbang teh nu kadeuleu ku Kangjeng Nabi leket teh ka kenca Kangjeng Nabi nyekelan surat urkoh ngaranna tek gegera dikajakeun. Naon cak Jibril ulah bomong. Berat antah tadina ka ditu kok jadi ka ditu salam. Surat leutik mah eusina la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah eusina eta tah lah leutik jasa surat. Asal ketei ka ditu. Naon teh cak Jibril ulah lolong nu penting salamet bae. Sana senang jasa urang boga Kangjeng Nabi modal kitu senang. Mun aya presiden nu kos kitu mantap jasa tah. Ya Allah ya. Bahkan sinar sholawat maka deuleu. Begitu dek ditimbang, dek ditimbang. Tak, timbang. Leket teh ka dieu. Maneh kadeuleu ku kaula cek Kangjeng Nabi. Ai Tuhan saha ma ahsanaka wajhaka wa ma ahsanaka khalqaka. Saha ieu kasep amat jeung bager amat. Ana nabiyuka Muhammad. Oh, ku kaula kadeuleu maneh sok maca sholawat 11 ta salat. Saeutik jasa cek ya kaduhung aing 11 baheula isin ieu diomongkeun di hareupeun jelema. Cak batu deh 11 doang. Geus kajeun 11 ge lantaran saya istiqomah geus begitu ditimbang tek tendeunan sholawat ka dieu. Oh, 11 bae kuat ka salamet. Tas salat 11 nyana nanya heula masalah wajhaka kasep amat Tuhan saha jeung tita tadi tutulung bae. Ana nabiyuka Muhammadun. Oh, pohara ieu. Kaciri ta nu sok maca sholawat mah ku Kangjeng Nabi, kaciri sidar sholawat. Nah geus disalamat-salamatkeun. Mantak kuari ulah-ulah cicingin. Geus kolot poe Jumat geus jam 10 ka masjid aing teu bisa jam 9 mah. Teangan di dinya tihang jang nyalande. Tungtungna lain maca sholawat. Tasbih ka mana, mata ka mana. Bahkan aya nu nyokot ge tah babaturan tasbih teh nyaho nya. Barang hudang aya tasbih aing ka mana. Aduh teh baca sholawat lah mumpung urang hirup. Komo nu geus kolot mah ieu inget wal waznu yauma idzinil haqq ya Allah ya Rabbi. Ingis jasa. Untung aya Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lantaran kebelah dieuna mah cepet ya cepet, limbangna cepet. Cepet. Jadi Kangjeng Nabi kan latuh kulantaran sorangan limbang cepet. Lai ka dieu, lai ka dieu. Aya anu henteu kabagian sapaat. Kaburu Kangjeng Nabi na keur meunyeuna ka dieu, ieu ka dieu, dibalangkeun ka ditu kan. Waduh, aing Muhammad ba Muhammad bae cek nyana. Aing teu kabagian ya. Ah, tapi tetap Kangjeng Nabi kadeuleu ku Kangjeng Nabi pas gagolepak ka neraka, cekel ku Kangjeng Nabi. Entap tulung ka malaikat Jibril. Jibril salamat ka eta. Ci atuh mah geus jore cek eta teh. Jadi itu lagi main cimplong melulu nya. Aya sholawatan cek Kangjeng Nabi. Sabaraha sia sok maca sholawat? Ai muludan cek nyana. Maca tante, henteu ngadengekeun doang. Lumayan sakitu ge cek Kangjeng Nabi. Nyana daek ngadengekeun. Assalamualaika zainal anbiya, ya assalamualaik. Assalamualaika atqal atqiya. Nu macana mah santri kan jeung kiai. Ai sia, kula mah cenah ngatur-ngatur eta berkat cek nya. Aju ngatur-ngatur diatur henteu jang kula heula teu. Tetep salamet bae. Pan mah apa arek eta. Ngan eta teh ngaguling heula ka neraka ta mah. Tapi tetep kok ngajar rawel. Jibril salametkeun. Masya Allah Kangjeng Nabi moal aya pang sibuk-sibukna ieu ketika wal waznu yauma idzinil haq. Sibuk jasa Kangjeng Nabi. Geus manu ieu, geus manu itu, geus manu ieu, nu itu, geus ulah aya bae umat Kangjeng Nabi nu ngagolepak ka neraka pohara jasa pan. Mantak teh kuari usul ka Kangjeng Nabi beusi engke kaleupasan. Teu kadeuleu teu karawel lajung lajung teu kalekep ka bapana tuh. Waduh, pan geus teu kalekep apa teu kadeuleu ku Kangjeng Nabi. Umat aing geus beakeun can Jibril. Beak geus. Aya nu teu kalekep bangona mah aya. Pasti tadi aing sakieu sibukna cek Kangjeng Nabi ka dieu ka ditu ka dieu ka ditu. Eta lah aya bae. Coba, tang. Ya, tuh bener. Cabut Jibril, cabut. Eh si ti kalekep kunaon? Kredit cek kieu teh. Lu batak ketikuari urang lobakeun maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalkeun ayat ieu mah ieu jang supaya urang merenung. Wal waznu ari timbangan yauma idzin nalika dipertanyakeun umat jeung para nabi, yakni yaumal qiyamah al haqqu, timbangan nu jelas, nu hak, nu nyata bakal dipasangkeun, urang bakal ditimbang. Ima urangna langsung, wa ima amalna, wa ima bukuna nu bakal ditimbang. Nu jelas deuk mamana ge pasti ditimbang. Tah ke Dajjal lah turun. Wah, kaunggal negaranya nama hiber Dajjal mah. Jelema hayang emas cokot batu, asal siap percaya aing pangeran. Di mana negara, daerah nu eueuh cai, aing datang ka dieu, tepak doang nya. Timbul, wah, cai culcer. Asal sia mangelanan ka aing. Aing pangeran, ayo. Jelema iman geus ipis. Sementara kiai-kiai anu balalager nu balener geus ka Mekah, di dieu geus eueuh nu ngelola di unggar nagara kabeh. Tinggal subuhun dauh jeung sumuhun dauh, boro-boro engke ku dajal kakara ku dukun kebul bae kuari geus sumuhun dauh. Ku kebul ku dukun bae geus sumuhun. Engke mah komo ku dajal. Jelema dipaehan hirupan deui. Pangeran aing. Kos kitulah dajal dahsyat jasa nu mantak urang dibere doana ku Gusti Allah. Minta salamet tina Al-Masihid Dajjal. Lantaran wah jelema gelo kabeh iman ka Dajjal, Dajjal teh pangeran. Jelema hubu dunia, hayang dunia, naon bae dicekel jadi dunia. Nu hayang emas jadi emas, nu hayang duit jadi duit, nu hayang motor jadi motor. Ah, kuari mah ngredit-kredit engke mah hayang naon sia? Mio. Puh, Mio datang. De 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 de. Sia naon hayang naon? Hayang Avanza. Beureum, beureum, heuk Avanza ngajogrog. Sia hayang naon? Nu mah cenah hayang hartop, hartop aya tuh di ditu tuh aya. Los cokot ku sia tuh hartop. Teu leumpang hakina rusak. Atuh geus bacem. Hayo sih hayang awewe watu jelema ngagarek. Eta lah nomor kahiji Dajjal. Nomor kedua setelah Dajjal nuzul Isa, turun Kangjeng Nabi Isa. Turun Kangjeng Nabi Isa ngan aya anu nyaritakeun memeh Dajjal ieu adalah Imam Mahdi heula. Geus teu kuat kabeh gadoa, ngadoa Gusti menta diturunkeun Imam Mahdi. Aya jelema kasep kemudian salat teu eureun-eureun. Allahu Akbar pas di makom Ibrahim. Allahu Akbar. Eueuh nu wani ngaganggu urang Arabna urang mamana ge ku harisma-harismana ku kasepna gagahna. Allahu Akbar teu eureun-eureun salat bae. Sapoe dua poe tilu poe mulai suara-suara aya nu kasep salat bae di dinya. Wah mulai wah diperhatikan wah ieu tanda-tanda ieu bener Dajjal. Kakarak begitu mana salam dicekel ditanya manismu teu daek ngajawab. Saha ngaran teu daek ngajawab. Kabeh nyebutkeun anta Dajjal anta Mahdi Mahdi. Teu daekeun kakarak maka subuh wallah anta Mahdi. Kakarak wah ditangkep perjuangkan Mahdi. Ilah Mahdi nu bakal jadi kesatria. Ah eta bakal non istimewa mah berjuang melalui Imam Mahdi. Mantak kuari geus loba tuh di Cikupa aya Mahdi hiji. Tapi tukang main gapleh tah mah di Bojong Mahdi hiji. Teman niruan sendal bae deui. Si Mahdi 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 macam-macam Mahdi. Terus Dajjal, eleh ku Dajjal mah. Maka segeralah nuzulu Isa, turun Kangjeng Nabi Isa alaihis salam. Dibantulah Kangjeng Nabi Isa ku saha? Ku Ashabul Kahfi nu ayeuna di Yordania. Nu kamari kuring sadayana zarah ka ditu. Ieu Ashabul Kahfi. Wah, buuk ngarundai ka handap. Lantaran besar bara ribu tahun atuh di zaman Raja Dikianus datang ka ayeuna. Kuku para ranjang jasa halis mula panjang nu mantak besi aya di mana bae nu buukna panjang wah ieu ieu Ashabul Kahfi kajian kuku mah ge sing hade ulah dibaturan sing hade jurig ieu mah ieu turun ti Gunung Karang masalah ini. Wah gua muksal bina tamlikho zunwanus martunus saribunus palyastatiunus ngirta ieu tentara-tentara Allah anu bakal bareng jeung Kangjeng Nabi Isa alaihis Dajjal diudang ku Kangjeng Nabi Isa. Hah, umpat ka mana? Diudang terus. Elehlah ku Kangjeng Nabi Isa. Kangjeng Nabi Isa dakwah dirinya, Masya Allah istimewa jasa. Terus Kangjeng Nabi Isa dakwah. Saha nu nyaritakeun bahwa kula pangeran batil. Bohong, goblok cak Kangjeng Nabi Isa. Kula mah sakadar utusan Allah. Mata kurang lamun nyaritakeun kos kitu teh jelas kurang kuari pangeranan. Mantak pada tahun 300 sekian musyawarah konsili disebutna. Mun baheula konsili mun di urang mah muktamar. Muktamar para penggede. Begitu muktamar ngejelaskeun ieu teh untuk memutuskan apa Isa itu adalah Tuhan. Jadi dituhankeunana teh ku uskup-uskup eta teh hasil konsili. Jadi berarti hasil musyawarah. Jadi nganunghankeun pangeran ngamangerankeun ka Kangjeng Nabi Isa teh adalah pada tahun 360 sekian ta eta teh meunang hasil muktamar. Jadi masyarakat supaya nyaho bahwa pangeran teh Isa hasil muktamar disebutna konsili. Keblon. Manya pangeran mah urang-urang, urang usah urang pangerankeun yuk. Ayo geus urang pangeran mantak aya sababaraha muktamar anu hadir di dinya henteu milu ngamangerankeun ka Isa dibunuh pan. Dibunuh harita tetap Isa pangeran. Jadilah datang ka kuari Tritunggal. Engke Kangjeng Nabi Isa marah. Saha nu ngajadikeun aing pangeran? Aing mah rasul. Anu kuari ngajalankeun syariat-syariat Muhammad. Aku aja jeung Kangjeng Nabi urang. Mulai malah kawin Kangjeng Nabi Isa pan baheula teu kawin, tah ieu kuari mah kawin ke bakalna turun ka dunia, nyana dakwah terus. Ah, jelema istimewa kabeh iman. Nyana kawin ngan teu lila Kangjeng Nabi Isa diangkat deh maot Kangjeng Nabi Isa. Mulai kacau deui ya. Ngan nu baragus geus mulai ku Gusti Allah langsung aya angin seger asal ngambe angin eta Paeh asal ngabang eta maot. Nu ibadah ka Allah marah maot. Maot. Ya Allah ya Rabbi. Tinggal Cameron. Bakukul. Geus luar biasa bakukul deui bakukul deui. Lah tidinya turunlah Ya'juj wa Ma'juj. Urang lamun nyarita dina Al-Qur'an aya Ya'juj wa Ma'juj anu dibendung ku kitu Zulkarnain. Urang mun maca surat Kahfi aya. Ke dihareup bakal dongeng Ya'juj wa Ma'juj nu Kangjeng Nabi waktu Kangjeng Nabi tas Isra ningali bendungan imam kitu raja tersebut ieu geus sagede kieu tah. Sedangkan ieu deuk kaluar tah, deuk kaluar geus sagede kieu cak Kangjeng Nabi. Engke bakal gede di akhir zaman bakal kalah luar. Di mana kalah luar Ya'juj wa Ma'juj terus bae ngadahar naon nu aya bae. Manusia di dahar, hewan di dahar, sagala rupa di dahar. Wah, Ya'juj wa Ma'juj mah. Ieu mah tangkal kayu sok bala di dalaharan bae. Ieu binatang anu pohara geus mantak baheula ku Zulkarnain dibendung ge raja sadunya raja Zulkarnain dipuat dina Al-Qur'anul Karim. Ngan eta bendungan Raja Zulkarnain teh ya nu kuari di laut mana nah ini ditelusuri ke berbagai ilmuwan dunia seluruh benua Asia, Afrika, Amerika, Eropa, Australia. Ya urang teangan coba bendungan Zulkarnain teh di mana ieu? Sebab Ashabul Kahfi kanyahoan, Kangjeng Nabi Syuaib kanyahoan dan lain-lain sebagainya kanyahoan. Urut Kangjeng Nabi Lut kemari laut mati aya kanyahoan. Wah bae aya ieu teh di dunia nu aya dina sejarah nu di Quran teh aya kabeh. Kemudian piramid aya, Firaun aya dan lain sebagainya aya. Ieu bendungan Zulkarnain ieu lah anu encan kapanggih datang ka per detik ieu. Nah, tapi geus mulai kuari kanyahoan. Geus mulai. Berbarengan jeung kanyahoanana kapal Kangjeng Nabi Nuh. Kapal Kangjeng Nabi Nuh teh kuari teh aya keneh. Kapalna aya keneh kapalna. Geus sindek urang kadar itu hayu. Di mana cenah kiai? Lah, sia mah diajak ka Banten ge hararese. Komo ka ditu atuh. Di Gunung Arat. Di Gunung Arat, Arat teh di Turki. Ta eta teh di luhur gunung aya. Setiap jelema nu kadinya teu kuat paeh. Jalan luhur melalui udara tetep bae teu kuat. Didinya geus digambar saat orang didinya aya peninggalan kapal Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam. Judi teh judi. Nah, geus kapanggih eta. Tinggal ieu ye bendungan Zulkarnain nu di ditunan di bendung ieu Ya'juj wa Ma'juj. Di mana ieu? Bahkan ilmuwan arkeolog Amerika pernah asup ka hiji daerah nyara ge kaget. Kok hewanna kos karariceulina lain, irungna lain, bahasana lain. Tak eta teh nyara kaget di dinya. Aya hewan seperti kieu yeuh. Teu kajahoan nyala ge di mana, tapi ketika jana peureum ngadengelah suara azan. Allahu akbar, Allahu peureum trek. Aya di daerahna deui. Berarti eta dibukakeun hijab, mata asup Islam eta. Jelema eta asup Islam. Loba jasa di Amerika anu menemukan, di Inggris, di Belanda, kemudian asup Islam. Loba, ieu mah keur carita hayang mengetahui tentang bendungan Zulkarnain. Geus kapanggih, aya sababaraha menemukan buah ieu, cuman buah-buah doang. Ketika aya seseorang anu menemukan hewan seperti itu, apa ieu ieu Ya'juj wa Ma'juj teh? Maka manehanana ngadenge suara azan. Kemudian bentak geus lain di dinya deui. Tah eta teh negara-negara kos kitu teh loba urang ge. Kuari ge urang mun ka Banten aya nu haju ka dulu istana kerajaan. Eta berarti diajak ke negara itu. Kamari aya di nu liwat ka dinya bae. Oh, duh aya kerajaan di daerah dia diketos bae kerajaan ketos. Raja jurig newo-newo meureun tah. Jawa. Ieu da ieu urang kan kuari-kuari. Ieu teh kuari urang teh aya tilu dimensi urang cicing di dieu. Urang dimensi zohir kuari, zohir kadeuleu ieu ieu ieu. Lamun urang dibukakeun hijab trek dimensi alam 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 jin. Alam jin. Lamun waliullah dimensi alam hakikat, bakal kanyawan hakikat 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 hakikat. Jadi ieu teh sababaraha dimensi. Urang mah kulantaran urang mah sapira urang, atuh nu kadeuleu ieu deui ieu deui. Kapanggih ieu deui ieu deui. Mun mingguan ka dieu jeung tukang uduk deui jeung tukang uduk deui. Eta dimensi urang mah. Teh, da ieu ke baca bakal Ya'juj wa Ma'juj. Nah, idinya kakarak summa khurujud dabah. Jadi eta bakal Ya'juj Ma'juj engke ku Gusti Allah dihujanan blek hujan banjir pararaeh lah Ya'juj wa Ma'juj. Tinggal manusia-manusia anu nyilib araraeh loba keneh di dunia teh. Jo dabah. Dabah teh ya hewan, hewan eta nya nama letikan ti himar, hampir sarua jeung himar begal. Celina rancung biasa ngan nya nama mau patlot, mau pulpen leungeunna. Nulisan jelema tarang ditulisan. Mukmin kafir, mukmin kafir, mukmin kafir. Geus teu bisa kukumaha nu katulis kafir kafir wae. Terus sadunia mukmin kafir mukmin kafir dabah eta mah terus nulisan eta. Masya Allah, ieu lalakon lain lalagaan ieu. Pohara jasa bakal katulis. Nah, nu geus aya tulisan mukmin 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 tidinya langsung teu kebel maot. Ngeunah. Geus tinggal nu kafir kafir siapa kafir? Sia kafir sia ge. Deuleu tarang sia. Sia kafir, sia ge atuh kafir kabeh geus. Tah, tidinya mah geus kafir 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 engke mah bakalna awewe awewe loba jasa, lalaki kurang. Tak engke bakal lalaki diudag-udag ku awewe. Datang ke lae ka tangkal kalapa kiih-kiihna ge dilamotan ku awewe. Ku eueuh-eueuhna lalaki. Ku eueuhna lalaki. Tah, lamun hayang mahmur engke tah. Aduh, aduh deui zina teh kuari makan masih kene di kamar, masih kene di kontrakan, eta anu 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 kelas di hatap, nu belah ditu da mah tuh di hotel, di tempat-tempat anu geus puguh lokasi-lokasina, engke mah di sisi jalan kos kotok. Kos kotok ieu hayang ieu hayang, itu dibuka sleting, beres. Geus eta. Geus ieu hayang ieu hayang, ces beres. Persis kos kotok bae geus ces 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 beres. Geus ngan digabungkeun ku Gusti Allah. Gabung geus moal aya nu anakan moal. Moal aya nu anakan geus we dibere gabung bae lantaran dikiamatkeun kan moal aya budak leutik. Nah, aya hiji dua ge aya hiji dua saeutik hiji dua paling meureun sadasa hiji nu reuneuh teh. Geus ah geus hese neangan gabung bae geus teu araranakan. Ngomongna jelema ku geus lemah-lemahna iman ketika aya nu zina ieu jelema jana zina di dinya ngan ngomong kieu atuh kahayang boleh di dinya belah ditu kek ngan ngomong kitu doang. Geus teu daya teu upaya geus kusabab zina kabehan ngan ngomongna teh kitu kahayang belah di dinya atuh cek belah ditu ke naon ih kita lalika aing mah. Geus beres ngomong kitu, geus beres ngomong kitu ditawaran daekeun pan belon eta jelema. Tah, iyalah bakal terjadi seperti eta. Masya Allah. Kakarak summa tulu usyamsi min magribiha, kakarak muncul panon poe di kulon. Jadi muncul panon poe di kulon setelah Mahdi, setelah Dajjal, setelah Dabah, setelah Yajuj wa Majuj, kakarak muncul panon poe. Nu mantak cek Kangjeng Nabi la taqumus sa'ah, moal waka terjadi kiamat hatta tatlu asyamsu min magribiha, sehingga muncullah panon poe di kulon. Tah ieu teh ditangtangan ku kafir teh urang Quraisy nyahoeun dina Taurat dina Injil geus dijelaskeun. Nu mantak nyana lah aing mah daripada iman ka Quran jeung ka Muhammad maningan deh hiji paeh bae aing. Cabut nyawa aing. Nomor kedua maning disiksa ku Gusti Allah. Nomor katilu Allah maning turunkeun bae tanda-tanda kiamat. Di antarana muncul panon poe di kulon. Nu mantak ketika muncul panon poe kumaha tangke bakalna? Yauma yati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl. Dina poean datang sebahagian tanda-tanda pangeran yakni tere datang kiamat wahiyatul usyamsi muncul panon poe min magribiati kulon. Sakumaha geus dijelaskeun di hadis Bukhari Muslim. Tah ketika muncul panon poe di kulon teh la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl. Eueuh mangfaatna ka awak-awakan ka hiji jelema ka saha bae imanuha imanna. Lam takul amanat min qabl anu manehanana encan iman memeh eta mah. Geus begitu muncul panon poe di kulon nyana can iman, haju nyana nyao ieu teh tanda kiamat. Berarti bener kiamat teh nyana iman. Geus tutup pintu sigotaka. Teu mangfaat sama sakan jujung kelan nyana asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Geus tutup tah geus tutup bae pokona. Asal muncul panon poe di kulon geus tutup. Syahadat tinggal syahadat, zikir tinggal zikir. Jelema kabeh bakal neangan masjid kege. Tandana masjid eta adalah hiji aya kubahan, dua aya menarahan, tilu aya tihangan. Masjid mah nu mantak pake tihang bae. Tanda masjid adalah tihang. Engke di akhir zaman ditareangan eta ngan geus hese. Neangan masjid geus sareueuh lantaran dibongkaran. Model di urang ge kuari keur dibarangun masjid di berbagai negara, di berbagai daerah, di berbagai sudut dibangun lantaran masih keneh nyaman jeung aman, nu ibadah loba keneh. Di akhir coba engke lamun terus dikendalikan ku Amerika. Nu jadi gubernur Jakarta kuari Ahok. Lamun aja Jokowi naik Ahok kafir. Tidak menutup kemungkinan engke Serang bupatina kafir, Pandeglang bupatina kafir. Lamun di Jakarta Ahok, engke di Serang si Cenglu. Oh, di Pandeglang si Teguan. Ayo sia Tangerang si siang-siang melingseng. Geus beres kabeh. Ayo sia. Mangkaning, mangkaning deui bae tuh. Lipo keur dibangun, BSD dan lain sebagainya bang didinya lah aya pusat-pusat kegiatan-kegiatan kafir. Nu geus kanyahoan bae kapan binasa baheula teh didinya teh aya senjata nu sakitu lobana deuk nanaonan eta sa? Si Haryati, Haryati teh saha? Hah? Sakar ngaranna nu boga nasa? Anu ditangkep teh pan sia nyaho, pan babaturan sia. Hartati. Tepat loba senjata didinya ente mah teu nyaho. Mantak dirahasiakeun ku pemerintah. Bongkar. Waduh, aya naon ieu? Sementara di Jakarta kuari gedung kedubes 12 tingkat Amerika. Jang naon eta lamun lain boga cita-cita nu teu hade. Hei, emang kumaha gitu. Ieu teh dekristenisasi anu lain lalagaan. Sementara pemerintahan urang wae wae. Kiai nu aya di ditu wae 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 opat kali. Deuk kumaha deui atuh? Lain teu diperjuangkeun jang geus kiai ayana. Ya otomatis lah kafir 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 dia terus hasil dicokotan ku Amerika, hasil dicokotan dan lain sebagainya urang dibangun ah kadeuleu geus lemahna di urang. Asal aya nu bergerak dianggap teroris, asal bergerak dianggap teroris kan sararieun kabeh iman geus eueuh mulai gempor. Sudah tidak ada masjid-masjidan, masjid-masjid paling hiji dua kan meureun anu dipertahankeun. Hayuh sia tanah dibelian ku nyana nyieun gereja sadaek-daek. Ah deuk kumaha deui hayu. Ja pemimpin urang eueuh nu handal, eueuh nu kuat. Ayo deuk kumaha kabeh sumuhun dauh ke Amerika. Nah, mulailah gedung-gedung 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 dibangun, gereja dibangun, masjid-masjid urang dibangun, engke dibongkar dibongkar dibongkar. Nah, ieu mah keur carita singkatna bae, lila keneh eta mah urusan kos kitu mah, sebab eta mah melalui masa-masa masa wah peperangan dan lain sebagainya, bakal perang. Deuk kumaha henteu bakal jasa. Nah, nu mantak kolot urang baheula engke mah bakal perang deui sia, ngan urang mah baheula kolot urang nyaritakeun jeung kulon. Sakar kulon. Sakar kulon. Baduy jeung Baduy, padahal mah Baduy teh horeng eta si loka. Baduy teh cak kolot baheula eta teh nu bakal diperangan jeung urang, nyana nyahoeun ka jalan-jalan horeng Amerika eta Baduy ngaranna. Si loka kolot eta mah. Ya atuh perang jeung Baduy mah lah, sapira Baduy. Atuh horenganan cak kolot baheula tuh engke mah bo Baduy. Terus kau nggak lembur nuluan jalan, orang dongeng mun jeung kolot kos kitu engke bakal urang diperangan. Waduh, Baduy geus sahon horeng Amerika. Ku ari teh geus boga satelit nyana. Urang leumpang ka mana we ngising ka mana we geus kanyahoan. Geus kanyahoan satelit Amerika teh geus kieu bae nang. Hayo sia Jepeni deuk ka mana lompat sia. Ayo ditembak sia ku aing. Ah, ngan cak Amerika moal ditembak paeh ti heula ge. Satelit geus kieu bae. Hayo coba. Urang gambaran leutikna, boga urang internet. Deuh hayang nyaho daerah anu truk pencet asal nyaho bae urang blokna. Pencet pencet jaheueuh. Pencet pencet jaheueuh. Pencet pencet jaheueuh. Salah mencet, waduh sempak sial. Sial salah mencet. Aya kiai nu salah mencet, lain sial, alhamdulillah. Kitab anyar cenah ieu mah. Aduh, Masya Allah. Aya dinya merekna Kiai Haji Google. Waduh, bener. Masya Allah. Di akhir zaman geus rek kumaha coba ya lalakona. Nah, engke begitu muncul panon poe ti kulon, kakara kabeh maca syahadat neangan masjid. Masjid geus eueuh lantaran ciri masjid teh aya kubahan, aya menarahan jeung aya tihangan. Kuari masjid geus teu make tihang, geus mulai kan kuari ge masjid teu make tihang. Masjid mah make tihang minimal opat. Kuari geus teu make tihang, geus teu make. Wah, cenah geus. Eta bahkan aula nu kos itu mah. Abe fungsina babari cenah main badminton bisa, didinya main bola bisa, didinya main takraw bisa, kemudian main gitu tenis meja bisa dan lain sebagainya bisa. Tah, jadi berarti fungsina geus lain multifungsi deui mah 10 fungsi. Tuh, eta lah. Geus hese neangan masjid. Syahadat tinggal syahadat. Nah, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl. Teu aya paedah. Jujungkelan kafir-kafir kabeh para maca syahadat percaya ieu teh kiamat lantaran panon poe timbul ti kulon tetep teu aya mangfaat. Aw nafsan lam takun kasabat fi imaniha, atawa awak-awakan anu tadina manehanana teu pernah ibadah teu aya mangfaatna. Nyana iman iman nama ka Gusti Allah, cuman teu pernah salat, teu pernah puasa, harita mulai tobat ka Gusti Allah, la tanfa'uha taubatuha, teu mangfaat tobatna, geus bae doraka doraka bae. Sanajan nyana tobat tutup pintu sigotaka, oh tobat-tobatan harita geus. Masya Allah. Kul bejakeun Muhammad, intaziru, tungguan gitu, ahada hadhil asya nu tadi dicaritakeun tanda-tanda deukeut ka kiamat. Timimiti Dajjal, Mahdi, Mahdi, Dajjal, Ya'juj, Kanjeng Nabi Isa kabeh datang ka muncul panon poe, tungguan, bejakeun tungguan. Engke bakal cak Gusti Allah ku aing diayakeun di akhir zaman. Bejakeun tungguan, aya hayang kos kitu mah teu iman ka anjeun, teu iman ka Al-Qur'an, tungguan kege bakal inna muntazirun, tungguan bakal kapanggih kege. Masya Allah. Diawali engke ku loba perjudian, permabokan jeung perzinahan. Engke mah hese neangan parawan nu asli teh hese. Kabeh mun geus kaum deuk dikawin teh nyana bebeja geus pernah zina. Hese geus kabeh. Waduh, luar biasa. Urang mun nyaritakeun perzinahan kuari, ulah kudu di Amerika, di Inggris, di Belanda, di Perancis, di Jerman, ulah negara kafir geus jelas. Di urang kuari. Siswa sekolah Bandung, Surabaya, hese nyaritakeunana. Di kontrakan-kontrakan, jauh ti indung bapak, cacak-cacak aya di hareupeun indung bapakna. Nu ditalingakeun si hade sia, si hade sia, reuneuh bae. Komo jauh ti indung bapakna. Iman kurang, duit kurang deui, jang mayarkeun kontrakan, atuh pan nangkarak. Nah, kumaha deui? Kenapa mbak nangkarak? Atuh iya saya yang penting ada yang bayarin kontrakan cek teh. Nah, enggak bagus gitu. Kececes dibere beres. Eta ya kececesan segala. Masya Allah. Nah iyalah caritaan kupar Quraisy nu nangtangan ka Kangjeng Nabi, teu percaya ka Kangjeng Nabi jeung ka Al-Qur'an, endahan manehanana nangtangan, hayang paeh lah, hayang datang siksa lah, hayang tanda-tanda kiamat. Cak Gusti Allah geus bedakeun Muhammad ka manehanana, tungguan ke bakal datang. Urang kuari geus ditungtung kuari. Mun ditingali sejarah target akhir zaman geus daraeukeut jasa, sebab tanda-tanda deukeut ka kiamatna geus aya. Matak geus bae kuari mah urang mah sakadar ngaji ieu mah supaya nyaho jang naon, jang supaya urang bisa mengendalikan diri abeh urang salamet fid dunya wal akhirah. Lantaran hese deuk dikumahakeun ge ieu mah geus bae urang jeung urang jang urang bae. Geus urang rapih ke anak urang. Di akhir zaman mah kuari geus teu boga TV, teu boga HP, teu ngredit wali geus sakitu ge geus. Teangan coba nu teu boga HP hese jasa. Aya cenah kula teu boga kiai. Benar sia? Heeh, leungit can meuli deui. Lawan bener mah. Henteu timbul ti nurani. Atuh kiai bae boga HP da tilu kiai. Nu hiji diceuli, nu hiji ieu diceuli, nu hiji diirung. Blon bentak kiai. Atau komo pedagang atuh. Masya Allah. Eta mah terserah ieu mah keur nyaritakeun karusakan nu warokna mana. Na ieu lah urang ngaji supaya nyaho horenganan karusakan teh geus darareket jasa urang salametkeun diri urang eueuh nu leuwih karunya ka diri urang iwati diri urang salametkeun diri urang pamajikan urang anak urang urang luruskeun menuju Allah Subhanahu wa ta'ala.